diganggu batur, makanya mending langsung main babu kemarin. Ya bahasa anak pemajikan anak lapar, mending ngajerin pesanan awan. Tukang penyawe jawara. Jalan kuan murao, panceo borong mongong, pepe neng kreng jeng olontong. Boga ilmu tegagok, mun sakali ngadakok, buntu batur kabe combo. Mun anak pamajikan, ayah nunga hereyan, main babu, main hantem. Mun kuring ngobrol duaan penting-penting jang oman cek maneh namah nungarana lalaki teh nu jago gelut jeng cadu eleh padahal cek kuring manuk itu teh ngarana banci sabab teu mampu ngalawan hawa nafsu sorangan keningan atuh lain obrolan lalaki ari ngajalanan hirup tebecus mah komo bari anak pamajikan teu kaurus daharna bajuna jeng sagalana. Jadi jelas nungarana jelema jago dina rumah tangga mah nyaeta nu bisa nyadiakeun beas unggal poe jeung beas teh teu bisa dibeli ku peureum atawa jampe. Bek wae ngelmu mah. Na wajib nyiar ngelmu mah. Handari urusan dunya mah.